Ya. Bapak sayurnya. Ya. Oh, salah deketin kanan kita. Kapelun ya mah. Hai mesiwuk. Aya sebenarnya jeung lada sagalanya ngan hiji. Oh iya mah numeakeun. Heeh bisi ngaruh. Dan lele mah ngameakeun tolok lele. Mata kudu dipancing. Juga rayaan deui. Lele itu nyir. Eta sayur watah dipake nyuk lele. Ah jadi lepas lele. Tapi itu lele lepas.